Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun pemirsa patepang di sarang sim kuring di channel Epa Parida. Dina danget ena sim kuring bade video ngenaan contoh soal PTS penilaian tengah semester bahasa Sunda kelas 8. Wilujeng nyakseni. Nah, tangtos-tos biasa dina Google Formnya dina masa PJJ ina. Mangga ayana tiasa ditingali cara ngadamel PTS dina Google Form, aya nama lengkap terus kelasnya. Urang tiasa nambihan kelasna terus di drop down gumantung kelasna. Di dia sim kuring kelas 8 nya aya 4 kelas require-nya. Terus di dia aya absensi. Ayah hadir, sakit, izin, apa, multiple choice grid, pilih nanya. Multiple choice grid, terus require a response in case. Terus ya contoh soal PTS margi babiji teh ngenaan biantara. Jantan iya contoh-contoh soal ngenaan biantara. Ayo, itu nomor 7-nya. Mangga ieu tiasa ditinggal ku pamirsa sadayana. Teknik biantara. Jadi teknik biantara nu kudu dipikanyaho di antarana. Gunakan teks atau naskah. Jadi pamirsa sadayana, dina Google Form urang mong tiasa ngadamel soal PG kitunya nu gampil mah bagi bakal gampil ke analisis upami esai tanapi uraian sim kuring teh acan pernah ngadamelnya. Janten ieu sok ngadamel anu PG kitu nya. Raosna dina Google Form teh nya guru teh kedah mariksa nya datos otomatis dina sistemna tina aplikasina sapertos kitu. Janten siswa oge gampil upami dina masa PJJ mah nya. Tanapi dina daring kantun klik linkna sian langsung katampinya nilainya langsung tiasa ditinggal oge ku siswa langsung keluar seputus gitu. Tah terus ianya nomor 8 masih ngenaan biantara margi bab hiji di kelas 8 teh materina kompetensi dasarna ngenaan biantara. Nomor 8 ayeuna tos lebet kana materi teks deskripsi kampung adat Sunda. Nya ieu mah mangga gumantung ibu bapak sadaya ieu mangrupikeun contoh soal sapertos kitu nya. Tah kampung Naga teh mangrupa salah sahiji kampung adat di Tatar Sunda. Pernahna di desa Neglasari, kecamatan Salawu. Kabupaten Tasikmalaya. Jadi di bab 2, kompetensi dasarna ngenaan teks deskripsi kampung adat Sunda khususnya nu di Jawa Baratnya.
Ya, contoh soal nomor 8 nak. Thank you.
pemirsa, contoh soal penilaian tengah semester mata pelajaran bahasa Sunda kelas 8. Sakitu wae video dina danget ayeuna, mudah-mudahan aya manfaatna. Anu priyogi link soalna tiasa klik di kolom deskripsi. Hatur nuhun. Kada hilap di like, komen, sarang di subscribe. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.